bersama Saiko Jamil. Pada kadarin bukan kapok goncang mentas laut kewendun, tapi apa terbingung cukup halo dan telepon. Burung di pulau Jawa, malam minggu wah mojok dia SMS-a. Jadi pikiran kacung puasa kabobola, nu penting mah bisa ngobrol jeung manehna. Boga kapogo jauh mentas laut lewenggung, tapi apa kebingung cukup halo dan telepon. Dan kami haturkan selamat datang di Jam Sipik. Iya. Kalau kalian rekan tamu teman, kalau sampai dia rekan dinasnya Bapak Acak. Dia saya kalau ngasih rayana. Waktu ayeuna rudetna luar biasa, lamun ning hareupan kolotna lieur aya sieun aya. Bararingung waktu apel sarupet di pikiran, sakapeung rasa bingung kudu bae bapawaan. Lamun kasedep bapana sate jebret di paleret, hari karesep induna emping sampe biji menyan. Lamun sarana kapawa apel teh pasti lancarna, lamun saku eger kosong apel sopan deng mayong. Rudetna luar biasa, namun ngarepan kolotna liar ayah sieun ayah. Wasai. Nah, ayeuna waleun. Shopping dengan para tamu alamat. Boga kabogo gelis nama memang gelis, dan Tuhan jaga sok loba pisan obohan. Mun bareng apel poe Sabtu malam Minggu, debara